Ya Rasulullah, salamun alaik. Ieu mah nuluykeun ayat kamari, maksudna Kangjeng memeh diinstruksikeun perang. Nah, ye aya instruksi ti Gusti Allah dalam rangka dakwah na, cek Gusti Allah, Muhammad lah eta jelema-jelema nu diajakan ku aranjeun haju nyana ngalelewe kana ajakan anjeun, yakni kana agama, ngalelewe, ngaheureuy-heureuy nyana teh, ngahina-hina nyana eta teh, balieuran bae, tinggalkeun heula untuk sementara. Hiji. Kadua, jelema anu katipu ku kahirupan dunia sehingga nyana teu beunta mata hatena, teu neuleuh kana agama nu lurus, ta eta ge balieuran heulanan. Ke geus rada tiis sugan asup wa dzakir bihi an tubsala nafsum bima kasabat laisa laha min dunillahi waliyyu wala syafiy. Tugas anjeun mah mat, cek Gusti Allah, ngararapih jeung ngabeberes makhluk supaya nyahoeun ka pangeran nu asli, nu ngadamel langit bumi katut eusina, jeung supaya nyana ngalaksanakeun instruksi-instruksi, perintah-perintah Allah. Coba lalaunan mat, cak Gusti Allah, balieuran heula, tinggalkeun, ke datangan deui, ulah datang ka nyana terjerumus ka neraka ku sebab nyana can nyahoeun ka pangeran nu asli. Tugas anjeun teh dakwah supaya nganyahokeun manusia nyaho kana bener. Lain haju ditinggalkeun, geus lah, aing mah moal hayang deui ka sia, jadi sia mah diri naon kitu ngaranna diajakan ge kitu kitu keneh bae, geus aing mah deuk indit. Teu meunang kitu tah nabi mah, teu meunang kos kitu, kudu tenang, arahan kumaha carana. Lamun urang ngampakan kayu bongkolna kayu Ambon, uratna sing paringkel, eta here hese jasa kudu ku ahlina. Lamun nu lain ahlina, kampak beak 12 can kukumaha, can kukumaha hese. Tapi lamun ku ahlina mah dideuleu nya, oh, ka dieu uratna, trek lalaunan, ke ka dieu deui, trek lalaunan, ke ka dieu, trek lalaunan, eh ternyata kakarek sekaligus brek lah. Urang nu neuleukeun ge ngeunaheun, nu neuleukeun ngeunaheun asa deuk bisa. Begitu urang ngampak, tuh kelek sengkleh ku ahli mah babari. Ieu mah hese jasa ye kunyana ge geus dikitukeun hese, geus dikitukeun hese, ditangtungkeun kunya di beji. Moal nyahoan ka beji ku mah, lain kampung beji mah. Beji kunyana. Trek. Wah, langsung dikampak. Tek tek engke beulah sorangan. Ngabeji ge aya henteu nyaho urat mah tetep bae hese bae. Ngabagal bae ngabagal. Tapi lamun nyaho urat mah tek ngeunah. Awewe ge awewe eta sarua jeung bongkol Ambon. Hese eta teh awewe teh. Beuki berat mah, leuwih berat awewe mah. Wah, buagal we hese jasa. Tah, ieu teh kudu dibeji. Buka geus teu bisa, geus teu gampang. Eta nu mata kaju pepegatan ancur-ancuran, padahal mah anak geus 5. Tapi tetep bae teu bisa dilanjutkeun deui. Naon eta? Lantaran ieu ngabagel. Wese, lain hese deh. Wese jasa. Hese. Pan ai awewe mah hayang na kieu. Babari sebenarnya awewe mah hayangna. Ka. Deuk ka kotanya. Mana tuh duitna? Sabaraha butuhna? Butuhna aya bener mangsa 2 juta mah. 3 juta. Wow, abang sayang. Kos kitu eta. Awe mah hayangna kos kitu. Geus, dia momoy. Balik dia nanti kota. Aya balanjana, aya. Ira ada ka kota deui. Bisa di ka kota deui disadiakeun dia tah 5 juta. Bah, atuh jana ge geus kikiran bae. Eta awewe teh kos kitu. Lamun dikurangan teh kurang. Sabaraha butuhna? 2 juta aja ge 500. Asana saminggu moal nyambel-nyambel. Kapangi mah kapangi. Sakumaha jeung musuh. Nah, eta beji eta kos kitu beji. Eta kos kitu beji, masyaallah. Hese. Hartina kudu nyaho urang. Urang lamun keur boga bere ngan tetep dinasehatan, ye duit mah cekel bae lah itu butuh mah ulah ulah dipake cek urang teh. Cukup tah nasehat. Jadi ketika nyana minta deui urang teu boga, iya atuh aya boga mah insyaallah ya ieu keur usaha, ieu mah cekel bae sakitu encan aya. Ke 2 poe 3 poe deui masalah boga. Eta ngaranna nyaho urat. Nah, uratnya lagi atuh geus pahamun nya ge. Lamun jauh duit cek urang teh aya 500, tah aing deuk los bawa. Henteu henteu geus sabodo lah. Atuh ujianana di beji ge hese eta. Jadi eta urat dah masyaallah. Kudu leuleui jeung awe sakumaha nampak endog beubeureuem. Hoyag-hoyagan peupeus. Hoyag-hoyagan peupeus acak-acakan ieu tah masyaallah. Nah dakwah ge kos kitu. Bayangkan coba Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam umurnya 900 tahun. Nyana dakwah, dakwah datang ke 400 tahun kakarak diangkat jadi rasul. 400 tahun diangkat jadi rasul. Nyana dakwah bae terus. Datang ke umur 900 tahun tinggal 50 tahun deh nu milungan 50. Coba cek Kangjeng Nabi Nuh eta lamun lain rasul geus ditinggalkeun ka mana meureun. Ditinggal mata Kangjeng Nabi Yunus, Kangjeng Nabi Yunus dakwah takarak ninggalkeun doang ge eta disiksa ku Gusti Allah, bentuk siksaanana diasupkeun ka jero laut. Dan antara jana ninggalkeun kaum cek Gusti Allah kulawan haju ninggalkeun tugas maneh mah dakwah, daekeun jeung teu daekeun lain urusan maneh Yunus, urusan aing cek Gusti Allah siapa dakwah mah dakwah bae. Tah eta teh rasul-rasul nu baheula teh ku urang teh kudu dijadikeun contoh, dijadikeun itibar terutama urang kuari sebagai umat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi na dakwahna aya metode-metode khusus atuh kurang tinggal nuturkeun bae urang turutan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan konsepna ti baheula di zaman Kangjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, datang ka Kangjeng Nabi Isa, datang ka Kangjeng Nabi urang, wabeh dakwah teh kudu ngalepaskeun dunia. Lain haju nyieun proposal. Dah, teu ieu mah geus, ieu mah dakwahna lamun nyieun proposal ieu mah dibarengan ku syaitonir rajim. Eueuh ti baheula deuleu Quran ngisohkeun berbagai nabi. Eueuh nu acak-acakan. Dakwah lamun geus sayang dunia, gas moal luhur agama moal luhur saeutik-eutik acan. Moal bae eueuh ti dituna dakwah. Nabi mana dakwah nu titah neangan dunia eueuh. Lepaskeun tina dunia. Beuh urang lamun ngadengekeun lamun urang ke dihareup bakal aya sejarah Kangjeng Nabi Ayub. Ngan jauh keneh ke nu bakal dihareupan mah kurang Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ayub mah jauh keneh. Asana bangsa aki-aki maka buru paeh ti heula. Rame jasa mangkana. Ya Allah, Kangjeng ieu sakedeung deui mah Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ayub emang kumaha coba dakwahna? Begitu dakwah terus nyana ngajakan, nyana ibadah, nyana ngadua. Digoda ku setan, terus bae nyana mah salat. Lah, cek setan teh eta mah ibadah jeung dakwah na ge. Sakitu husuna ge nyana mah hayang dunia, tah mah kos kitu ya Ayub mah. Jujung kelan salat, dakwah ka unggal lembur, ha tah mah deuk ngumpul-ngumpul dunia. Dibuktikan ku Gusti Allah, dunianya na dibelum kabeh ku Gusti Allah. Teu boga sasiki-siki aja. Tetep Kangjeng Nabi Ayub dakwah, Kangjeng Nabi Ayub salat. Goda deui ku setan, tetep dakwah we geus teu boga nanaon Kangjeng Nabi Ayub. Geus eueuh sasiki-siki acan dakwah. Lah, cek setan tah mah dakwahna ge tah mah hayang supaya anakna jeung keluargana rarapi, bareres tah mah sararehat. Tah mah tetep bae nyana mah hayang keluarga dipaehan anakna ku Gusti Allah. Bueak kabeh di hareupeun nyana. Kumaha tah? Harta geus eueuh, anak geus eueuh. Pamajikan masih keneh aya opat. Dakwah terus Kangjeng Nabi Ayub teh dakwah salat, dakwah salat ka kampung. Eueuh anu nuturkeun masyarakat. Lah, cak setan teh mah nya mah dakwah ge hayang pamajikanana supaya raresepeun jeung dirina supaya sehat. Abeh kabantu-bantu. Dibere penyakit ku Gusti Allah atel borok kabeh sakujur awak. Bom. Harta geus eueuh nanaon teu boga saeutik-eutik acan. Anak geus dibeakeun ku Gusti Allah. Awak lah geus dibeakeun ku Gusti Allah. Tapi tetep Kangjeng Nabi Ayub mengajakan bae. Dakwah terus. Satungtung masih kene bisa lempang Kangjeng Nabi Ayub. Dakwah terus bae, salat terus bae. Kabelah dia nangis teu daya teu upaya. Karak pamajikan ninggalkeun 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 tinggal hiji deui Siti Rahmah. Tah dibawa ka sisi gunung ka guha di amparan ge di amparan kudang daunan. Cek Kangjeng Nabi Ayub ulah di amparan kudang daunan. Masih kene dunia tambah kos kitu mah. Ulah Kangjeng Nabi Ayub. Kesik nu aya bae. Kesik nu aya. Beres kieu Siti Rohmahna bolak-balik kadinya bolak-balik. Geus Siti Rohmah teh geus kacapean ngadoa ka Gusti Allah noel ka Kangjeng Nabi Ayub. Kak, bu harta geus dibeakeun ku Gusti Allah, anak geus dibeakeun, pamajikan geus baralik, tinggal kula doang, awak geus eueuh, tulang geus kadeuleuk. Atuh jaka ka Rasul jeung Nabi ngadoa bae atuh ka Gusti Allah supaya cager-cager awak. Kumaha eta Kangjeng Nabi Ayub? Indit sia Rahmat. Ini itulah di aing masih keneh sia kos kitu hayang hayang naon kitu boga awak bagus berarti teh mah lain dek dakwah kos kitu mah. Ini ulah ka dieu deui. Pokona tinggalkeun aing. Masya Allah. Saha nu kuat coba kos kitu? Saha nu kuat tah eta kos kitu Kanjeng Nabi Ayub teh. Aing mah hiji bae Allah. Jah nu teu nyaritakeun coba siapkeun proposal. Eueuh Gusti Allah nu agung. Hina di akhirat na kiai anu make proposal. Hina kajian kuku mah ge. Nyempilkeun di jero dakwah teh jang kahirupanana. Heuh nanaonna pasrahkeun ka Gusti Allah. Kangjeng Nabi apa kacaritakeun boga pabrik henteu? Kangjeng Nabi apa kacaritakeun boga kebon henteu? Susah Kangjeng Nabi. Hiji mangsa Kangjeng Nabi keluar, ternyata si Abu Bakar aya di luar gerbang panasan. Torojol di Abi Hurairah nyekelan beuteung. Cek Abi Hurairah teh, ieu kula mah lapar jasa. Sabaraha poe mah nya? Kula mah geus 2 poe. Kula geus sapoe cenah sapoe sapenting teu dahar. Kula geus 2 poe cek si Abu Bakar teu dahar. Torojol cek Kangjeng Nabi, aya naon maneh? Ieu Abu Hurairah sapoe geus teu dahar sapoe sapenting. Ente Abu Bakar geus 2 poe 2 penting, kula geus 3 poe 3 penting. Tuh, Masya Allah, dongeng teh dongeng kos kitu. Hayu urang siap bae dakwah perang panghareupna, pedang pangseketna. Wah, gimbir atuh hujianana musuh. Kuari mah kiai teh dongengna lain kos kitu lain, lain. Ente ngajukeun nya. Geus turun jang. Kitu kan buat kan? Geus turun jang. Wah, turun ge saeutik kitu teh. Anu motong sial jasa. Tapi kuari keur nyieun deui. Kamari naon? Kamari mah fotona foto pondok, kuari majelis. Eta eta keneh kan, oh lah geus we hiji-hiji engke musuh batur los. Dogeng teh kos karitu. Nyaho aing ka beungeut-beungeut nu karitu nyaho jasa. Di Belaraja loba, di Cisoka loba, di Sepatan luang dua brang geus pokona wah di Cikupa loba. Nu eueuh teh di Pasar Kemis. Henteu tah mah di Pasar Kemis mah beneran teu tinggaleun. Dek maju kumaha agama puguh kiaina ge ieu di jerona teh sambil menyelam minum air. Beres teh mah dakwah kos kitu mah. Moal, engke silih omongkeun. Kiai nu karitu suuzonna gede jasa. Kiai partai, kiai anu selalu memohon ke pemerintah suuzon gede jasa. Coba ge deuleukeun. Cak lain cak kula cek Imam Ghazali deuleu ge di Ihya. Eta teh bakal suuzon gede jasa. Ka kiai-kiai anu kos kitu teh ekstrim. Nyana teh ka kiai kos kitu teh pesimis. Nyana teh hate leutik mah mengakui ngan nyana embung ka tembong gorengna ngamongkeun kiai anu apik bakal. Lain cak kula. Kula mah nyampeikeun doang. Teu percaya? Deuleu ya. Buku hese cara macana, mebes ya. Sok ngomong-ngomong. Atuh bacaan iya, na sapotong-sapotong. Nu ngeunah-ngeunahna doang. Tah, ya Nabi teh kos karita ieu. Muhammad cek Gusti Allah balieuran, tinggalkeun deuleu ke situasi jeung kondisi. Nah, ulah ditinggalkeun, justru maneh diutus ku kaula teh cek Gusti Allah jangan beberes. Mantak eta teh nabi teh ngangon makhluk, wali teh ngangon, kiai teh ngangon. Tah ieu ngangon-ngangon bebek, besi aya anu endek ka dieu ka sawah batu. Besi aya anu ka belah dieu ka keca. Bebek teh digiring-giring pangitik ge kudu dua. Bebekna lempeng nyanana ngaboros. Aduh tinggal bebek bae nyeula goy. Ai aing di dihus-hus ai sia mapal. Cak bebek geus aing deuk mapal bae, mapal berjamaah. Geus teu bareres. Masya Allah. Kiai da ge mapal atuh deuk kumaha. Deuk kumaha ngaping makhlukna. Pan ieu teh makhluk jang ulah sok ngeridit, buku nyanana kredit. Deuk kumaha coba ieu. Sing hade, sing hade, sing hade nya ulah sok kegemes teuing ye karena duit-duit teh ulah nyanana nyieun proposal. Ndek ngaping kumaha ka makhluk jabo bolokot nyanana. Moal bisa tah mah pangitik tinggal pangitik. Engkena diomek ku bebek, mana pangitik? Mana pangitik? Mana? Ayo aing pangitik ya. Moal beres lantaran nyanana bobolokot. Tuh, tah sarua jeung nitahan tahajud nyanana kerek bae. Diintip ku jelema sia nitahan tahajud bae diintip bae. Teh hudang bae. Heh, sia. Ka aing sia nitah tahajud. Eh gitu. Sia mah kerek bae. Jatuh aing mah nitah-nitah. Atuh bener mah bener ngan moal beres. Moal beres kajian hukuman. Coba kos kolot nggak ulah-ulah nonton TV. Ya siap nonton TV bae ka anakna. Pugunya anakna keur nonton TV kieu. Nonton TV bae enak. Sakanakna aing teh nyana ieu nu puyeng. Je abah tak kula ieu. Sia kunaon? Dia pan ka kula teh ulah nonton TV aya abah keur naon? Aing mah kolot. Moal beres. Moal beres. Jaker ieu mah ketika jadi kiai teh paapik-apik, pasono-sono, parapih-rapi. Silih doakeun, lain silih dedeskeun, lain silih omongkeun baheula mah sebab naon? Dibeungkeut ku agama Islam ngaranna, di jero Islam dibeungkeut ku tujuan. Tujuanana hiji ngagungkeun Gusti Allah. Silakeun deuk di mana bae, di pemerintah tah, di organisasi tah, di partai tah, di petani tah, di dagang teh, hiji tujuanana. Dibeungkeut ku agama, dibeungkeut ku tujuan. Allah moal aya nanaon. Asal geus kaluar tina beungkeutan eta bae moal beres. Agama tinggal agama meungkeut tapi tujuanana geus lain. Sieun mah tujuanna hayang kedudukan, sieun mah tujuanana hayang dunya. Agama mah agama bae ngan beungkeutan kaduana nu hese. Mantak hese eta tah. Nah, Muhammad wa zakkir bihi. Elingan ku anjeun ku Al-Qur'an pituturan supaya li alla tubsala nafsum bima kasabat, supaya ulah terjerumus ka neraka ku sebab pagawean-pagawean manehanana. Laisa laha min dunillahi waliyyu wala syafi. Di mana geus terjerumus ka neraka lantaran didakwahan supaya percaya pangeran teh Allah, endahan ka patung. Didakwahan supaya terus ngalaksanakeun perintah Allah, endahan maksiat. Akibatna engke manehanana terjerumus ka neraka, di neraka laisa min dunillahi waliyyu wala syafi. Eueuh nu bakal ngurusan nulungan, eueuh nu bakal nyapaatan, nu bakal ngaropea. Moal aya neraka na neraka nu Allah jang nyadiakeun jelema anu maksiat ka Gusti Allah, nu musyrik ka Gusti Allah. Saha nu deuk nulungan jeung saha nu deuk ngaropea? Moal aya. Ulah datang ka kos kitu cak Gusti Allah. Bere pepeling make Al-Qur'anul Karim, ulah datang ka terjelumus ting jarungkel ka neraka. Lantak kaya kiai ngadakwahan manusia teh ai nyanana pinaraka. Nggak kumaha tuh coba ngomong lagi moal bisa ngomong cau dong. Au. Teu jelas, cak masyarakat cau. Au. Teu jelas. Tah mantak ngelempengkeun ka Gusti Allah, dilempengkeun ku parentah-parentah jeung laranganana di dirina bobolokot ku panyakit-panyakit moal tegas. Agag-agagan ngomong teh sebab ngarasakeun dirina aduh isin ka sorangan. Tuh tapi lamun lempeng nyana pangeran hiji Allah parentahanana salat puasa zakat haji laranganana ulah kredit ulah proposal ulah koskar itu bangsa haram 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 nyana tegas daekeun jeung daekeun nurut jeung teu nurut lain urusan kiai urusan Gusti Allah ngan jelas kadengena ngeunah cara para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mantap kudu zahiron wa batin. Tah Muhammad pepeling, pelingan, elingan, pituturan ku Al-Qur'anul Karim. Ulah datang ka ngagejebur ku pagaweanana. Nyana ku gara-gara teu percaya ka aing cek Gusti Allah. Kita percaya ka aing, aing sebagai pangeran endahan ka batu ka patung. Kita nuturkeun parentah-parentah ngalaksanakeun parentahan maksiat, ieu bakal terjerumus luruskeun. Pituturan supaya ulah kitu. Di mana ke geus teu nurut engke ka neraka eueuh wali eueuh sapi eueuh nu bakal ngarope jeung eueuh bakal nulungan engke kaduhung di akhirat ketika nyana kokoseran deuk ditebus wa in ta'dil kulla adli andai kata awak awakan saha bae nu geus ngagejebur ka neraka deuk nebus ku berbagai tebusan-tebusan kul adli la yu'khad minha moal ditarima tebusanana ditebus teh ku dunia katut eusina moal bisa katebus eta teh bahasa kos kitu teh teu narima tebusan cek Gusti Allah ke jaga di akhirat di mana manehna cilaka ka neraka aing teu bakal narima tebusan sakira-kira ditebus ku dunia jeung eusina ge moal ditarima moal aya ieu nu nebus deuk saha pabrik eueun ono moal ditarima tebusan anak dina arti aing teu narima kana tebusan titik neraka neraka bae ulah datang kasing gejebur ka neraka luruskeun Muhammad zakir bi hok pepelingan jelema teh ku Al-Qur'anul Karim. Nah ulaika alladzina ubsilu bima kasabu jelema-jelema eta nu teu narurut kana ajakan anjeun Muhammad titah pangeranan ka aing endahan ka batu ka patung titah narurut ka parentah aing ngalaksanakeun endahan maksiat mabok digedekeun zina korupsi maling jeung sajabana dengan kata somprana cek ahli tasawuf nuhankeun harta nuhankeun jabatan nuhankeun makhluk eta teh bahasa ahli tasawuf. Di mana-mana jelema karesepna lain ka Gusti Allah berarti ngabogaan pangeran nu ku manehna diresepan cek ahli tasawuf. Aya jelema resep jasa kana harta datang ka teh salat-salat acan dibahasakeunna mangeranan harta. Aya jelema resep jasa kana jabatan wani meuli sababaraha miliar oge nu penting aing diuk dukung ku sia berarti nyana mangeranana kana jabatan. Tah lamun aya jelema resep jasa ka makhluk ka jelema dibelaan ka jeung kumaha ge ngaranna nyana teh mencintai makhluk mangeranan ka makhluk aya karesep salian Allah ngaranna pangeran cek ahli tasawuf. Geus kuari dibahasakeun menuhankan dunia, menuhankan tahta, menuhankan jabatan, menuhankan makhluk. Tah eta teh bakal kena akibatna di akhirat neraka. Jelema-jelema nu teu nurut ka ajakan anjeun Muhammad, teu nurut ka parentah aing. Ulaika alladzina ubsilu bima kasabu. Jelema-jelema eta nu bakal digejeburkeun ka neraka ku sebab pagawean nyana. Di neraka ke bakal kumaha? Lahum syarabum min hamim. Panas neraka teh dahaga ke bakal dibere cai jang nginum. Padahal mah nyana ge keur gugujubaran ku kucuprakan kekerbekan dina cai. Caina kumaha eta teh tiis nya teh atawa panas teh sakumaha? Lahum syarabum min hamim. Bakal dibere inuman tina cai anu panas-panasna geus teu kacaritakeun sakumaha panasna. Sebab eta panasna teh kadeuleu sanajan di wadah bubuncalan luar biasa ngagolak cek urang. Ke bakal dibere dipaksa titah nginum cai nu meunang ngagolak, ngagolakeun di neraka inum ku sia. Ajur sainting-sainting. Kitulah para kafirin, kitulah para musyrikin, kitulah para munafikin bakalna ngagejebur ka neraka, nu narakana ngagolakna luar biasa, titah nginum cai meunang ngagolakeun lagi ribuan tahun. Pokona mah geus bae acak-acakan usus-usus di jero teh boro-boro nu panasna ngapuncal di neraka model kos kitu. Cacak-cacak panas nu aya di urang ge mun diasupkeun langsung atuh acak-acakan komo ieu di neraka. Nailah wa azabun alim, siksa anu pohara jasa. Kunaon eta? Bima kanu yakfurun. Tailah ku sebab manehanana kalalupur waktu di dunia. Nah, kakupuran-kakupuran di dunia engke bakal diasupkeun ka neraka. Neraka teh jang jelema-jelema anu kalapir. Neraka teh jang jelema-jelema anu musyrik. Neraka teh jang jelema-jelema anu munafik. Neraka teh jang jelema-jelema anu maksiat. Ari kitu mah di dunia lah teu pernah maksiat aya ridho Allah. Neraka teh eueuh seuneuh. Eueuh seuneuh sakumaha nu kamari caritakeun Ki Bahlul. Eta Ki Bahlul teh kuburanana di Baghdad. Ketika kula berangkat ke Baghdad aya kuburan didinya Bahlul. Tadina masuk leuleuh di kitab bae Ki Bahlul horenganan aya kuburanna ja ieu Bahlul teh. Bahlul teh sakurun jeung kitu Ki Abu Nawas. Sakurun jeung Ki Abu Nawas teh zaman Raja Harun Ar-Rasyid. Ditanya, jaga teu kapanggih kapanggih Ki Bahlul Bahlul. Asal aya geus saminggu teu kapanggih jeung jeung tas di mana? Tas di neraka. Tas ulin ka neraka. Hah, sia ngomong jak raja. Tas di mana? Tas ulin di neraka. Dek naon tuh? Ya ngan seuneuh sugan aya bae saeutik. Jang naon? Ya jang ngaroko-ngaroko. Si Bahlul, Bahlul cak raja teh. Pohara teh si budak Bahlul. Jadi Ki Bahlul teh seorang wali, seorang ulama, sarua jeung Abu Nawas. Ulama, wali. Cuman manehanana embung katangen, embung kanyahoan kawalian jeung kaulamaanana. Sebab Raja Harun Ar-Rasyid memeh nyana jadi wali yakni keur raja nyana teh diktator. Kumaha aing bae cek Raja Harun Ar-Rasyid. Mantak embung teu make Al-Qur'an sepenuhna. Mantak Ki Bahlul ya wali ulama cuman nyana teh wawalah wah weuleuh weuan disebut Bahlul. Bahlul sia. Jadi nyana mah embung kanyahoan kiai, embung kanyahoan kiai. Kuari mah nu lain kiai hayang kanyahoan kiai. Artis kikiaianan. Coba ya, musisi kikiaianan. Coba nu kumaha pelawak hayang di kiai-kiai. Nu kiai asli mah embung murigak bulu disebut kiai teh sebab kiai teh kiai yahi nu sok ya Allah ya ilahi ya Allah ya ilahi. Ieu mah lain mah ya kredit ya proposal ya kredit ya proposal. Moal beres kiai kos kitu bata mah. Tah nu kiai asli embung di kiai-kiai, nu lain kiai hayang di kiai-kiai. Tah ieu mah dokter Andes doang tadi disebut marah. MC kurang tuh. DRS mahal itu. Oh iya maaf ya. Dokter Andes Kiai Haji Arif yang saya hormat. Shh. Ujungnya S1. Apa itu S1? Ita kecap benteng. Siungin teh. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Ya Allah. Bahlul. Kumaha sia tas di mana? Tas di neraka. Nu bener. Heeh. Tas naon tuh? Nengen seuneu. Manji. Eueuh. Kumaha sia tas bareng kieu? Ulah barang datang ka penjaga neraka aya malaikat di dinya. Ulah menta. Malaikat? Ulah. Ieu neraka. Mohon. Bisa kula neuleuh coba pangbukakeun. Ai kitu rek naon? Coba rek neangan seuneu saeutik we. Yang naon cek malaikat? Lah perlu. Cek malaikat teh atuh moal aya ente sangaran ana Bahlul. Lul cek malaikat eueuh tanda-tanda seuneu ente mah. Ih ente coba hayang deuleu. Dibukakeun ku malaikat zamaniyah teh prek. Tah silakan ieu neraka. Asup ka neraka. Yo. Pan cenah cak Muhammad, cak Kangjeng Nabi neraka teh seuneu ja ieu satungtung deuleu eueuh seuneu naon eueuh naon. Ka kidul eueuh seuneu, ka kaler eueuh seuneu, ka wetan eueuh seuneu, ka kulon bohong berarti. Eueuh seuneu. Pancena neraka teh seuneu kan eueuh. Kaluar deui nya malaikat, kok enggak ada api? Kemana ini apinya? Katanya neraka itu api kok gak ada. Kemana itu nerakanya? Oh, Bahlul. Neraka itu tidak ada api, cuman tempat api. Tempat api. Iya. Apinya di mana? Apinya mah nanti orang Cikupa yang main gapleh, nah dia bawa balak genep nanti ke sini. Itu bawa api sendiri dia. Oh begitu. Iya. Yang orang sono no, orang Pasir Gadung yang suka main ayam di kawasan. Nah, itu dia mati nggak tobat. Nah, itulah ngaduin ayamnya dibawa ke neraka, dia bawa sendiri. Yang mabok, nah itu nanti bawa api ke sini. Yang zina bawa api nanti dia ke sini. Yang korupsi bawa api dia ke sini. Tah, eta horenganan seuneu mah bawa urang ti dieu dibawa ka ditu. Cek malaikat atuh aya neraka mah nu mantak pantes dina Al-Qur'an. Fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijar. Sing sieun maneh ka neraka nu panghurungna teh manusia. Ieu lah manusia-manusia nu kadarituna pinuh ku dosa. Asupkeun ka neraka nu mantak sanajan ngarendeng da duaan nu ieu mah ngan mabok doang, nu ieu mah nya mabok na zina nya maling. Ngarendeng duaan atuh beda seuneu panasna. Si mah pohara jasa atuh si mah bawaanna sakitu sakitu bae. Tuh kos kitu cek Ki Bahlul teh jauh sono horeng di neraka mah. Mantak ke Kangjeng Nabi operasi ka neraka, sahabat operasi, ulama-ulama operasional terus ka neraka. Teu panas sebab teu mawa seuneu ti dieuna ka ditu. Bawa urang seuneuna geus mun hayang panas ge di neraka bawa saloba-lobana. Kitu bae ulah hese-hese. Sanajan ngarendeng di ditu tah, nu ieu mah teu boga piseuneueun, nu ieu mah pinuh, atuh engke nu ieu mah sanajan ngarendeng, nu ieu mah parah, nu ieu mah henteu. Nu ieu mah aman-aman bae. Tah nu mantak dipersilahkeun ka dieu teh kitu tuan raja jauh sono horeng di neraka jahanam. Raja Harun Ar-Rasyid kieu, nu bener sia lul. Bener sia. Kira-kira aing mau seuneu teu? Ya asana mah pinuh lu raja. Waduh, sia Bahlul kos bisaan bae, karasa ku aing geus kira. Sing trek-trek awak aing. Ye. Engke bakalna kumaha teu kumaha tah mah terserah tuan raja kira-kira bakal hayang ka beuleumna rada rosa teruskeun. Kira-kira hayang aman di dituna atuh tah mah eureun jadi rajana. Eta mah terserah tuan raja ngan kula geus ngalalakon ka neraka kos kitu. Duh, cek Bahlul cek tuan raja teh. Yang dikeureun bae atuh nya jadi rajana. Ya terserah tuan raja. Tambah kahiji eta geus bere encan. Masih keneh kieu keneh bae Raja Harun Ar-Rasyid. Mikiran bae nyana. Tuh ngeunaheun nya lamun jadi wali. Ngeunaheun jadi ulama mah di akhirat mah sana araraman tina neraka. Nyana guling gasahan tah bareng tas ngobrol jeung Ki Bahlul teh. Bulak-balik teu bisa hee. Hudang nyana salat kayak ngedeng deui. Nikmat meureun mun jadi wali mah engke di akhirat. Teu mamawa seuneu cakumaha nu ditakeun ku si Bahlul. Kieu sapoe dua poe saminggu nyana keur tenang-tenang kieu bae nyana teh di luhur singgasana raja kerajaan. Aya di luhur keur macul. Joget. Joget. Tuan raja teh saha eta? Kula. Saha sia? Abu Nawas. Keluar aja. Eta naon tidak teu di dinya, deuk melak cau. Manya melak cau di luhur, cek jana teh. Geus pokona mah sugan jadi be cek cenah. Manya melak cau di luhur atuh moal jadi kajeun kukumaha ge, kuduna ge di taneuh melak cau mah. Ulah di luhur sungsunan aing. Manya melak cau di luhur sungsunan moal jadi sia. Sarua yang jadi wali di luhur kasur moal jadi tage. Aja hoa. Aduh, aduh kanasehatan dua kali Raja Harun Ar-Rasyid sial-sial teuing gitu. Je, bener oge tah Abu Nawas. Kok nyahoeun aing hayang jadi wali? Gas atau turun sia? Enggeus, saya geus kaharti mah gua lagi deuk turun. Turun. Tadi tuh mampir heula teu haram kalau mah kudu ka istana mung mah tempat Ki Golkar tempat di jalannya. Ini Abu Nawas ka ieu. Tinggal raja bae. Dua penasehat hiji Bahlul dua Abu Nawas. Ceknya nih jangan aredan kabeh eta. Panggil Bahlul tidak ka dieu Bahlul coba. Tudaekeun. Kunaon cenah teu daekeunana? Wallahu alam cek anu diutus. Coba titah ka dieu Bahlul, tah si Bahlul titah ka dieu jeung Abu Nawas. Aing hayang hayang nanya anu sabenerna coba kumaha ieu aing nyeri hate aing ieu. Hiji bakal mamaoseun ya aing cak si Bahlul tah mah. Kadua melak cau di luhur sungsuna moal jadi hayang jadi wali di luhur kasur moal jadi cek. Coba aing rek ngobrol nu sabenerna coba cak ka dieu. Dikatakan itu. Kiai Bahlul, ulah kiai aing mah lain kiai, nu edan aing mah. Nu edan Bahlul tah kitu sia. Kita ka ditu ku tuan raja. Rek naon? Sia rek nanya. Lamun rek nanya lain aing nu titah ka ditu raja nu ka dieu. Eh, maknya aya gentong nyamperkeun gayung, gayung nu kudu nyamperkeun gentong. Wih, nu edan jadi gatuh aing mau ngomong ku mah edan cimanan. Sampaikan tinu edan ka ditu. Datang ke Abu Nawas. Tuan Abu Nawas. Ulah make tuan. Kiai Abu lain kiai aing mah. Satu nu gelo. Sarua jeung nu tadi. Itu edan ieu gelo. Ieu mah dengan hormat tu tuan raja titah ka ditu cenah. Aya naon? Cenah nyana geus teu bisa hees rek nanya masalah. Bejakeun ka tuan raja moal aya wali, moal aya kiai nu daekeun mapatahan di istana. Eta mah pinuh ku paharaman. Lamun endek datang ka dieu eueuh ti dituna gentong nyamperkeun gayung. Cih, sarua jeung tadi teh mah cenah. Bebeja ka tuan raja sakumaha tadi laporanana. Siapa teh? Apa ku aing cenah dibui bae kitu. Coba bui eta Abu Nawas bui. Beres tah budak. Dibui Abu Nawas diasupkeun dilayat ku raja. Abu Nawas pulang. Ieu tah gara-gara sogol sia ka aing ku aing dibui. Jang ngeunahanan dibuyan cak ngana. Nikmat dain dibuyan mah kula teh kudu usaha barang di dieu mah jadi bere dahar nikmat jasa. Gua mah minta rada kebelan bae dibuina cak ngana teh. Sial-sial teh cak tuan raja. Sugan teh nyeri dibui horeng ngeunaheun. Aing mah kieu bae nu mantak dibui ge lain sabui-buina. Aing mah nanya bae emang kumaha itu syaratna jadi wali. Syarat jadi wali mah eueuh naon hiji ulah sok hees di luhur kasur. Nomor kadua ulah sok hayang di raja-raja. Nomor katilu ulah sok make kendaraan bagus. Nomor kaopat ulah sok hayang boga nanaon. Sakitu doang syaratna eueuh nanaon. Lain eueuh nanaon berat. Kos kitu syarat jadi wali mah. Nu bener bae nu bener simpulna kumaha. Oh, kakarak ngaluarkeun dalil. Abu Nawas di jero penjara teh ngaluarkeun dalil nafsu. Begitu la tujalisin nafsa cek Abu Nawas. Ulah sok rerejengan jeung nafsu. Lantaran nafsu teh adalah ada musuh kendaraan setan. Lamun anjeun ieu digiring-giring ku nafsu jeung setan datang ka paeh moal jadi wali. Sebab wali mah teu boga rasa diri mulia, teu boga rasa diri agung, teu boga rasa diri aya. Geus panghina-hinana, pang lemah-lemahna, pang rudin-rudina di dunia, tah mun geus ngarasa teu berarti boga awak kakarak diangkat jadi wali. Kula gugur atuh ka anjeun. Atuh eueuh masalah deuk guru mah. Ngan kudu kaluar ti istana. Geuk siap kula deuk kaluar ti istana. Ulah siap-siap kudu bebeneran. Bener. Karak kaluar istana dibikeun, kerajaan dibikeun. Kaluar Raja Harun Ar-Rasyid ngan baju hiji, calana hiji, serba hiji, teu meunang make kendaraan, lempang cumplang campling guruna Abu Nawas. Kakara dit naon kitu dididik ku Abu Nawas, sanggeusna dididik terus teu meunang boga rasa agung jeung mulya, satungtung boga rasa agung jeung mulya eta teh nyaruaan jeung pangeran. Nu agung jeung nu mulya mah pangeran. Urang mah kudu ngahamba nu sabener-bener na jadi hamba, ulah boga rasa nanaon. Kakarak didinya saeutik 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 saeutik. Geus teu boga rasa nanaon, kasimpulan mah selama 5 tahun Raja Harun Ar-Rasyid ngampleung kakarak. Ku jelema kuari mah di kota teh di ome teu nyahoeun eta raja, huluna di kitu-kitu. Geusina kadang-kadang ulin jeung budak kakarak didinya manggih kanikmatan ibadah Raja Harun Ar-Rasyid. Baheula aing di raja-raja di dunia, di akhirat mah bakalna disiksa. Kuari aing dihina-hina di dunia, di akhirat aing bakal jadi raja. Tuh kakaraknya nak bebeja deui ka Abu Nawas. Geus nyahoeun Abu Nawas ge. Makom demi makom geus dilaksanakeun. Cak Abu Nawas, wahai Raja Harun Ar-Rasyid, kuari kudu jadi raja deui. Ih nanaonan raja deui, pimpin umat. Lamun umat tadi pimpin, ieu bahaya. Anjeun mah boga wewenang, anjeun mah boga wilayah, anjeun mah keturunan anak keturunan ti dituna keturunan ti sahabat. Nah, pimpin dititah mimpin deui lantaran kuari mah yeuh geus moal hayang dunia. Tita jadi raja deui, dipaksa kudu raja-raja, jadi raja deui jadi Harun Rasyid ngan geus jadi wali. Geus kuari mah rajana geus bener-bener dakwah, ngalempeng-lengkem, ngalempeng-lempeng umat, ngarapih-rapih umat supaya umat ulah sasar, diajak ke jalan tauhid, diajak ke Gusti Allah. Baheula mah aing jadi raja hayang untung ti umat, kuari mah supaya umat hayang untung ti aing. Beuh, cek Raja Harun Rasyid lamun aing lamun sia nyararaho naon nu aya di aing hate aing teh eueuh nanaon iwal ti hayang ngalempeng-lempeng sia ngalurus-lurus anjeun pahae para kaum wae para umat deuk diajak ka Gusti Allah. Geus kuari mah ulah boga pikiran nanaon aing mimpin anjeun semata-mata deuk diajak ka Gusti Allah. Tamun geus kos kitu los jadi raja. Mun masih kena jadi raja mboh ejo kana dunia boro-boro jadi raja nasional, jadi lurah teh moal berak moal becus moal bener moal bener SPPT aya 2. Geus kumaha atuh ka dituna tuh sertifikat aya 3 atuh diganda-gandakeun deui kumaha boro-boro jadi lurah jadi arat dia moal beres. Moal beres. Masya Allah tah kos kitu dididik jadi kudu aya pendidik dek jadi wali teh atuh boro-boro jadi wali dek hayang bisa maca kitab ge kudu boga guru, hayang maca Quran ge kudu boga guru, hayang bisa maca ieu bae ge. Ah, ini Budi, ini Budi, Budi ini eta kudu boga guru. Masya Allah. Tapi aya murid ngaleuwihan ti guru kadang-kadang aya. Hasan Basri boga murid ngaranna Al Habib, Habib Ajam. Dididik ku nyana cumplang campling sarua kabeh ge jadi wali mah kos kitu. Beres kawalianana geus kanyahoan kuari muka pondok pesantren biasa. Geus di mana-mana jadi kiai dakwahna lurus. Geus aya dina makom wali mah geus teu hayang kauntungan dunia hiji bae ngalempeng-lempeng ngajak manusia. Eta teh tadi teh tah naon kitu ngaranna ngangon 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 wali teh. Didatangan ku Ki Hasan Basri guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Cak muridna kadatangan ku mama bunga gunung sekitar ieu Baghdad ya Baghdad. Hasan Basri ti Baghdad Basrah. Gunung sekitar ieu laluhur tapi hate kuring leuwih bungah leuwih luhur kadatangan ku mama. Alhamdulillah. Didele ku mata zahir, didele ku mata batin, ku Ki Hasan Basri berapih. Geus bener-bener lillah segala rupa namagahan ngajina lillah, berjamaah na lillah, kadatangan tamu na terus bae lillah diperhatikeun ku Ki Hasan Basri. Bagus. Datang ke pangkat kawalian anu optimal sempurna. Datanglah ke waktu dahar, dahar sore. Kitu dahar roti aya segala aya macam-macam aya. Pas dek dahar aya tukang menta-menta. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dilele ku Habib murid. Hampura guru, kunaon? Keke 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 keke. Dicokotan tah naon-naon nu aya. Roti nu aya di dinya tilu geledek dimikeun ka tukang menta-menta. Aya lauk, daging ayam segala rupa dimikeun, aya sangu dimikeun. Sedangkan Ki Hasan Basri teh duaan deui mawa batur, jadi tiluan di dinya. Pas rotina tilu dimikeun kabeh. Cara ricing di hareupeun meja kosong. Cak babaturan teh cenah wali ieu murid mama. Kayak gitu. Mun nya ge wali atuh meureunanan kudu ngahormat ka urang. Bener ge aya baraman atuh lah dibikin kabeh. Oh, ieu mah mani lesang kieu. Ieu mah tinggal ngelapan bae. Jadi Hasan Basri nama cicing bae. Cak babaturan nu saurang, cak saurang deui. Kiai, pan ieu tadi urang geus gahayal dahar. Ti isuk geus dahar. Pas dek dahar kunan dibikeunan kabeh. Tah ieu teh wajar henteu mun disebut wali nya. Pancen cak kiai tadi di imah yu urang zarah ka murid kula nu geus jadi wali. Kula mah atuh percaya bae mun nya ge nyana wali minimal dipotong-potongkeun. Urang sapotong nyana sapotong, ieu mah beak kabeh. Ya wali kos kieu cek dia teh. Itu dihormat urang nu geus puguh, dihormatna jadi henteu dihormat. Hasan Basri kieu. Aing ge can gardi cek. Hasan Basri teh wali gede. Aing ge can gardi cek dia. Tapi ku aing dileuleuh nyana teh wali. Geus pokona mah teu misleuk bae teh murid aing teh geus diangkat jadi wali cek. Tapi emang ge ieu kos kieu mah nyaho cek. Tapi kaharti. Keur gumreng bae. Ai eta mah fakir miskin teh eta di luar assalamualaikum assalamualaikum aya tiluan dibere kabeh atuh seserian. Wah hehe beuseue beuh tuh cak baturna. Pan nu disuguhan urang nu dahar nyana. Pan ieu kos kieu ngaranna waduh teu beres cek teh. Nu dua mah ngomong mah tapi Ki Hasan Basri mah ngan saukur kieu aing can kaharti. Tetep aing can kaharti. Jol beta Ki Habib teh datang di hareup. Emang teu dalahar cek. Cak cenah teh dahar naon. Kayu di dahar. Ngan teu ngaromong. Di hatena masing-masing, di hatena masing-masing. Ye. Ke sakedeung deui urang dahar nikmat luar biasa. Kakarak ge ngomong kos kitu tarajo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cek Ki Habib teh. Waduh, ya alhamdulillah kula kamari ieu boga panyakit teh cager cek manehna ta ieu kula mah terima kasih jasa yeuh mawa roti mawa sangu jeung duit-duitna. Cek Ki Hasan Basri tuh eta meureun. Ieu dibuka ku Ki Habib teh. Sedangkan nu tadi teh eta nu tadi teh keur diberean teh aya keneh nyesa roti hiji deui dibikeun tadina opat nu tilu dibikeun nu hiji henteu. Sebab nyana pan tiluan pribumi saurang nu dibikeun nu tilu nu pribumi mah henteu. Hiji pancak anu saurang teh eta ngan hiji doang mun kurang di dahar ku tiluan kurang. Jadi geus lah urang daripada urang kurang dahar mending teu dahar kabehan. Kan gitu. Begitu datang eta teh tabu diumbrakeun di meja. Cek musa urang deh. Tadi mah bikin kabeh eta rotinya Ieu loba jasa pan moal kadahar ieu tah. Tuh cek Ki Hasan Basri kaluhuran murid aing berarti nyana geus nyaho ieu nu mantak dibikeun kabeh bakal aya gantina leuwih bagus. Tah eta teh murid leuwih luhur tibatan guru, guru nama jadi walina tahap dangan seukur sakieu murid nama geus pohara. Geus nyaho nyana nu mantak dibikeun kabeh teh lain moal digantian di jalan beureun geus kaambe. Geus kaambe. Wah, ieu menu geus aya di jalan ieu menu ieu. Eta mantak kieu Hasan Basri beres dahar nyana terus bebeja ka muridna. Be ieu mama di mama-mama ku anjeun di guruan ku anjeun tapi mama ayeuna deuk nanya ka anjeun. Ieu mah nu mantak kaju ngaluhuran ti mama datang ka nyaho di jalan ieu geus kaambe ku anjeun teh rahasiana naon. Sakali ditanya dua kali tidak ngajawab demi Allah make wallah wali mun geus make wallah geus bae teu daya teu upaya. Kulantaran mama make sumpah kula bisa ngaluhuran mama kula mah ieu eueuh sama sekali cinta dunia. Jadi kula mah sama sekali jang dahar ge geus teu hayang-hayang acan. Ai mama mah memang geus cinta henteu cinta kana dunia ngan kadang-kadang mikiran jang dahar keluarga aya mama mah kos kitu saeutik kula mah geus teh saeutik ketika acan. Geus eueuh be pokona mah dinolkeun urusan dahar mah eueuh sabakatul hibal-hibar acan ti dijana. Jadi kuari kula ngaluhuran mama. Tah jadi dunia ngahalangan karena pangkat urang. Satungtung urang ngejar dunia, satungtung urang cinta dunia, kajen teuing elmuna saadag-adag moal diangkat di hiji makom, di hiji hal diangkat jadi wali moal. Jelema diangkat jadi wali teh geus teu resep kana dunia. Satungtung resep kana dunia, nah ieu moal diangkat jadi wali. Ieu keur ka belah dieuna. Makin cinta karena dunia makin jauh jeung Gusti Allah. Cinta jasa karena dunia jauh jasa jeung Gusti Allah. Datang ke resep jasa teu nyaho nu halal nu haram. Ya, ieu bagus jauh lagi, jauh lah deui. Datang ka ku gara-gara cinta dunia pangeranana ge nu asli Allah nu nyiptakeun langit bumi katut geusina nu ngahirupan nyana. Anu nyehatkeun nyana endahan teu disembah, nyembah ka patung, nyembah ka batu. Naudzubillah min dzalik. Iyalah lahum syarabum min hamimin wa adzabun alim bima kanu yakfurun. Ku sebab kufur di alam dunia nah siksa engke jadi. Mantap urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin, urang mah iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinggal urang ngalaksanakeun perintahanana hayuh, urang lalaunan mantepkeun jauhan larangan-laranganana. Nu sok daek ngaji mah rada deres tapi nu jauh ti pengajian. Usum Natalan milu kuari Natalan, usum tahun baruan milu tahun baruan. Lamun ngan sakadar nu Natalan jeung tahun baruan doang Kristen doang moal macet jalan. Nu ngamacetkeun jalan, nu ngamacetkeun jalan anak-anak Ki Haji, termasuk Ki Haji. Teh nyana ge milu tahun baruan, milu kitu Natalan, Masya Allah. Padahal mun urang nyaritakeun Natalan, eta teh ngan sakadar itu penyelewengan, penyelewengan tabang deuk ngagejeburkeun, ngagejebruskeun urang. Eueuh ti ditu Natal-Natal di mana tama ayana ti zaman Paus tama. Eueuh perintah ti Kangjeng Nabi Isa na teu aya Natalan. Natalan teh mengenang kelahiran Isa teu dititah. Jeung teu aya tama ti dituna Natalan kudu dikitu-kitu andai kata endek mengenang kelahiran Isa Al-Masih henteu kudu make rumbe-rumbe teu kudu. Jeung Natalanana teh moal jauh ti Islam, pasti ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Isa. Pasti tahlilan, pasti maca-maca Taurat atau Injil nu asli kan geus eueuh Injil nu asli nu kuari mah. Eta mah geus tahrif kabeh oge. Urang kuari katipu nyana Natalan milu rame, nyana tahun baruan urang milu macet, Jakarta macet, Puncak macet, Cianjur macet, Sukabumi macet. Ieu pan lamun Kristen doang mah moal macet. Berarti budayanya na ieu geus merambah ka urang. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Nah ieu lah kudu dipikirkeun ku urang. Nu geus bebeja ka kula kuari, nu geus bebeja ka kula ieu anu leungit pamajikanana nu geus 3 poe, nu leungit anakna nu saminggu, anu geus leungit pamajikanana ieu mah nu leungit anak mah geus loba jasa tah, nu leungit pamajikanana ieu sekitar urang. Sekitar Balaraja, sekitar Cigaraksa, Cikupa, Pasar Kemis, Kemeta, kecamatan-kecamatan Tangerang Barat lah ieu nu geus laleungit pamajikanana. Beneran lain lalagaan. Ndek ka mana ieu teh pasti untuk tahun baruan. Geus dibokingnya meureun ku Korea ku bule. Ya Allah, gua lagi milu prihatin. Ditanya kula salakina, aya nu boga anak sabaraha, nu boga anak dua, anu boga anak tilu, aya nu geus boga anak, aya nu geus lila cenah berumah tangga ngan teu boga-boga anak. Laleungit coba ieu. Ke geura ge, beres tahun baru maruncul deui. Periksa coba papalangkakan anak urang. Coba ngagedean tah henteu coba ieu. Masya Allah. Baheula mah urang ngadenge tahun baru, ngadenge Natalan teh di kota kuari maka urang. Ieu kakara kos kikieu anu kieu. Tahun berikutna, tahun berikutna, tahun berikutna. Sesuai jeung Kangjeng Nabi, ma min zamani illa ba'da syarrun. Beki goreng, beki goreng, beki goreng, beki cilaka. Urang mah kuari geus karolot masih keneh bisa menikmati ayat-ayat. Wallahu alam kahareupna zaman anak jeung incu urang, Masya Allah. Geus hararese lain lalagaan ieu mah. Zaman urang baheula keur leutik TV ngan saukur make aki. Eueuh aki geus hese teu bisa nonton TV. Kabelah dieuna geus make eta naon gara colokan, kuari mah TV dibawa. Geus make 3G, geus make BlackBerry. Kuari geus aya sistem anyar deui. Wah, geus sagala rupa canggih kuari mah. Geus kadugalan-kadugalan, kagorengan-kagorengan dibawa terus setiap saat, ka kamar mandi, di jalan, di mobil dan lain sebagainya. Mawa ka Gusti Allah. Ieu keur carita zaman urang aya keneh urang, isuk pageto anak jeung incu urang, mun eueuh kiai nu teger engke deuk kumaha. Kiai geus balalangkrut kabeh kos kitu kabeh. Ku Gusti Allah geus dinonaktifkan ku Gusti Allah. Jasarua kiai jeung lain kiai, batur ngeridit nyana leuwih hebat ngeriditna, batur nyen proposalna hiji nyana mah 5. Berarti cinta dunia na luar biasa nu deuk ngelempeng-lempeng jeung nasehatan anak incu urang coba naudzubillah min zalik wa min zalik. Sementara eta budaya-budaya Kristen, budaya-budaya Yahudi geus merajalela luar biasa. Isuk pageto pembangunan-pembangunan di dieu perumahan luar biasa. Nu geus bae ku urang deuleu Sumarekon, deuleu BSD, deuleu perumahan-perumahan gitu. Ha, geus teu menyatu jeung agama. Api lain imah ieu jeung imah ieu teu wau. Hirup geus masing-masing. Al-Quran ngan sakada jadi koleksi di luhur lamari doang, dibaca teu pernah. Komo dilaksanakeun mah. Nggak kumaha sekeliling urang ya perumahan-perumahan perumahan lain ulah mun urang ningali motivasinya sangat bagus tapi kandas agama. Pemerintah geus teu bisa dipercaya ku urang, teu bisa dipercaya di bidang agama. Nah, deuk mana aja pemerintah ge ancul-anculan kos gitu atuh. Pemerintah geus acak-acakan, MUI geus acak-acakan. Kuari geus kanyahoan aya sababaraha perusahaan anu make barang haram, MUI make label halal haram halal haram halal kene. Geus sabaraha coba, tapi kon teu dilaksanakeun. Di samping eta deui aya nu lain perusahaan-perusahaan gede, perusahaan-perusahaan semacam perusahaan baso, semacam perusahaan-perusahaan nu kos kara itu, ieu teh aya campuran-campuran barang haram. Ketika didatangan mah kadinya nyana nyaritakeun halal padahal make barang-barang anu haram. Ieu teh geus lain lalagaan di urang. Ndek kumaha ge kahareupna ieu? Ieu geus carita teori iwati urang mun tayang ka Gusti Allah. Gusti, mudah-mudahan anak incu urang disalametkeun ku Gusti. Dibere engke nu mawa petunjukna kiai anu lurus, kiai nu bener-bener nu ningalina Allah Subhanahu wa taala tanpa aya embel-embel nafsu jeung dunia. Amin ya robbal alamin. Gusti mah maha kawasa. Tapi lamun urang ningali sejarah, sejarah Kangjeng Nabi istimewa, zaman sahabat sangat istimewa, istimewa, zaman tabiin istimewa, setelah tabiin geus mulai rapuh. Ya, 500 tahun Hijriah bangkit deui zaman Raden Patah. Tidinya teu kebel kurang ti saabad. Ti harita can pernah bangkit deui datang ka kuari. 1400 can bangkit deui. Kakarak endek kamari lamun nyaho sejarah kamari tinggal salengkaheun deui. Ketika Saddam Hussein jeung Osama bin Laden berjuang tinggal salengkaheun deui, runtuh Kristen jeung Yahudi. Tetapi Allah encan menghendaki bunuh Saddam, bunuh itu Osama bin Laden, kuari bangkit deui. Enca kamari teh lamun nu sangat mengamati perjalanan Osama bin Laden jeung Saddam Hussein, dua manusia eta ngejungkel Kristen, ngejungkel Yahudi. Di urang teh kurang lantaran informasi nanti ditu teh dikaburkeun, dikaburkeun, dikaburkeun. Teu meunang urang mencintai itu. Teu meunang urang teh terus mengikuti, teu meunang lantaran urang bertekuk lutut ke Amerika. Nah, kuari geus encan, kuari keur bujurna rarame na kuari teh. Urang mah teu paham ieu teh perseteruan antara Palestina jeung Israel, teu paham Syria, teu paham Mesir, teu paham. Nu paham teh ngan saukur kikituan mah horeng di jerona mah keur main anu dahsyat luar biasa. Mentak geus urang kuari mah ngadoa bae andai kata Gusti eta memperjuangkeun agama kitu bae. Nyuhunkeun dipuntayangan ku Gusti, nyuhunkeun dibere kakuatan ku Gusti. Iwal ti kitu. Lamun di jerona lain kenakalan-kenakalan agama, maknya orok diberondong dret naon salahna. Maknya ibu-ibu diberondong dret naon salahna. Naon kasalahanana? Di Irak maknya atuh perang kos kitu ded masyarakat kabeh. Agama lantaran boga sejarah moal keluar ti 10 negara sejarah. Sejarah Islam dunia moal keluar ti 10. 10 begitu diamati teh, satu Syria, nomor kedua Mesir, nomor ketiga Baghdad, Irak, nomor keempat Iran, nomor kelima Turki, nomor kagenepna Yordan, nomor ketujuhna Yaman, nomor kadalapanna kitu Palestina, kesembilan Israel, terakhir ieu Mekah jeung Madinah. 10 negara. Tiangan coba ge ditafsir-tafsir hanya 10 negara. Urang carita Kangjeng Nabi Adam di ditu. Carita Kangjeng Nabi Idris daerah ditu. Carita Kangjeng Nabi Noh di ditu. Carita Kangjeng Nabi Ibrahim di ditu. Oh, kacaritakeun sugan aya hiji nabi lahir di Cangkareng, aya lain nu kamari mah. Cangkareng. Aya mah isin ngadengeun ge nabi lahir di Cangkareng. Masya Allah, Masya Allah. Aya berak ngaranna teh ya. Ya Allah, teu pantes jasa. Tuh gini. Ingat ka MZ pisan da MZ. Urang ka Kangjeng Nabi Muhammad mangenaheun jasa. Ya Habibi ya Muhammad nikmat cek. MZ ya mengenang MZ. Coba nu eta. Ya Habibi ya Tugimin. Aya beta MZ. Sakitu nama Masya Allah. Nah, mal keluar ti dinya eta teh sejarah, sejarah, sejarah. Urang mun nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim, Syria berarti Syam. Urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Nuh, Turki berarti. Urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Ayub, Baghdad berarti. Urang nyaritakeun Kangjeng Nabi kitu Yunus, Nenawi, sarua Baghdad. Kuburan-kuburanna masih araya keneh, aya keneh. Nu mantak kuari lamun urang ka Baghdad moal mah 10 poe zarah aya beberapa nabi. Urang ka Syria aya sababaraha nabi, ka Turki, ka ditu ka Yordan. Encan kuburan-kuburan para sahabat, para sahabat. Masya Allah, moal kaluar ti negara eta. Nyaritakeun urang berbagai tafsir, nyaritakeun Kangjeng Nabi Nuh eta caah di mana, Gunung Judina di mana. Geus araraya kabeh di negara itu, kabeh turunan. Urang mah ka dieu zaman harita mah encan aya. Encan aya Cikupa, encan aya. Encan aya Pasir Gadung, encan aya. Lah anyar tah mah kos kitu. Tetapi lamun kurang diamati Indonesia nu anyar. Tahun 500 kakarak bedah Indonesia zaman Wali Sanga, tapi kuari termasuk negara terbesar Islam. Alhamdulillahirabbil alamina. Ieu lah pohara Indonesia teh, pohara Islam nu wah pangloba-lobaan. Cuman kuari mun ngukur kualitas, Masya Allah, ngan tetep bae urang mah mun tayang aya baheula pejuangna para wali Allah janyana mah pan teu maot. Mantak begitu Muhammadiyah ngaharamkeun ziarah, bangkit bangsa Indonesia ka orok-orok hayang ziarah. Menang saha eta mun lain menang Allah moal bisa. Wah beh zararah, penting mah zarah beh, salat henteu. Timbal pagede-gede, oh masalah. Ya Allah ya Rabbi, lah lalakon dakwahna Kangjeng Nabi make metode anu rapih langsung ti Gusti Allah. Ketika itu teu beres indit, Ke geus tiis datang deui. Rapihan manusia sangkan ulah ka neraka. Itulah konsep dakwah teh. Bebener jelema teh tuduhkeun jalan anu lurus. Ieu meunang ieu henteu bejakeun. Ieu wajib, ieu sunah bejakeun. Ieu makruh, ieu mubah bejakeun. Ulah eureun-eureun tanpa aya embel-embel muatan selain daripada dakwah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere kuat. Pemerintah urang mudah-mudahan dibere teger, dibere lurus jeung adil. Para kiai ge mudah-mudahan dibere kararuat ku Gusti Allah sehingga bumi pertiwi Indonesia mahmur, kuat agamana, kuat negara jeung bangsana sehingga urang kabehan ada dina ridho Allah Subhanahu wa taala.